Lagi pula si Uwa yang jadi provokatornya tentang pembunuhan ini di mana-mana. Untuk menutupi kesalahannya, banyak rekayasa yang dijalankan oleh si Uwa Dasamuka. Rakyat yang korban, Kang. Betul dong. Tapi uing geuning ayeuna bet ngaringkuk di tawanan biar mati konyol ye pae di dieu mah. Mati eueuh gunana atuh. Nya ayeuna dek dikumahakeun atuh ieu nagara ge. Dek dibawa ka mana? Dek dibawa ka mana dek kumaha? Ieu mah urang ayeuna mawa babaturan. Unjuk rasa dari urang ditewa kahayang teh kahayang di pihak pemerintah teh lamun aya unjuk rasa kieu teh nemongkeun rasa kaprihatinan sagancangna ti pihak pemerintah teh ngagunakeun langkah anu konkret proaktif kumaha carana pikeun ngaronjatkeun kahirupan masyarakat anu berbangsa bernagara kalayan anu leuwih demokratis. Coba ieu mah ngadon di dege kuliahna nahaon gini. Ya, kudu cepat tanggap gaya. Jadi harus cepat tanggap si Uwa dengan adanya unjuk rasa ini. Tapi di ku ayana unjuk rasa di sabalikna ieu teh bakal dipake kasempatan ku pihak katilu. Kumaha? Contona nu ngajarah nu ngaduruk itu nu ngaduruk ieu sedengkeun pan pangeran teresepkeun ka jelema anu nyen karuksakan di luhur bumi. Iya. Jadi serba salah urang teh ieu teh. Jeung deui naon sababna urang teu berlanjut ayana ngahujat teh. Naon sababna? Geus kapiheulaan ku badut-badut politik sabenerna. Wah, ku pahlawan kaburangan anu mengatasnamakan rakyat. Anu mengatasnamakan untuk kesejahteraan rakyat bari padahal kaitu nama wah anu diudag-udag dengan ukur kursi jeung kadudukan bahayana eta. Wah, beres. Aduh, negara jadi kumaha geus kieu ayeuna angay-angayan ieu. Watir mah cai. Sagala rupa urusan eueuh nu angeus, nya moal angeus atuh da anu dipariksana bangsat nu mariksana garong. Ya. Mata kabuntut mangkong ge mah. Moal geus. Laras. Ceuk akang oge. Dah. Jadi gimana ya kita nih? Jalan keluarnya mah. Jalan keluarnya, Kang? I don't know. I don't know what are you thinking now? Beres lah. Aduh. Why? Why? Hari bulan kali ti mahasiswa. Why, Kang? Why? Oh. Why do you? Namun cek bahasa Perancis mah pourquoi. Wow. Purkutut cek bahasa urang. Dah. Iya, no. Purkutut. Dah. Cek bahasa urang teman. Coba Kang. Emutan. Lamun teu dieleketek ti kiwari dek iraha. Cek. Nya ai nyarita di jero tawanan model kieu mah di da kumaha atuh. Ngan aya anu kapikir ku akang pikeun jalan keluar. Kumaha? Urang bakal dibere pengampunan ku raja. Malahan selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat menang beja tilu benang dipercaya yen Kangjeng Rama Uwa Prabu Rahwana teh ayeuna teh sasatna bade ngiang ka medan perang. Kumaha jalan keluar nama urang perang we yuk. Wah, perang? Iya. Perang. pakai nyiri kitik segala jang yoyon. Kenapa lu ketawa? Perang? Iya. Ya. Lamun ayeuna urang abus ka medan perang, tuduhan batur kumaha? Kumaha? Sarua jeung rek mepene kana kasalahan si Uwa. Ngabela kesalahan teman. Bakal ngabelaan kamurkaan si Uwa. Oh gitu, mati konyol kita sama. Nah. Oh, cing. Agama nerangkeun innamal amalu biniat. Sanyana amal-amalan kumaniat.
kumaha lamun urang niatan we atuh urang melaan negara jeung bangsa saperti anu dicontohan ku Kangjeng Rama Suwargi Kangjeng Rama Arya Kumbakarna margi anjeunna initna ka medan jurit lumampahna ka medan danalaga lumakuna ka medan tempur teh lain dek ngabelaan si Uwa lain dek ngabelaan kamurkaan si Uwa tapi dek melaan negara jeung bangsa lemah cai anu dirurujit ku si Uwa eta we paniatan mama tapi tetap kapan teu pihak di pihak musuh mah tetep urang teu bakal ngabelaan nu salah ulah hayang ditempo ku musuh urusan orang lain temapek wae pangeran menteuna ka jelema teu dumasar kana rupa jeung pangkat tapi gumantung kana kebersihan hate emut kenya Gusti tingali bujeng hinga kana lengkah wujudna manusia sanajan kana utekna ati Gusti mah tingali geuning sabab naon sabab pangbalikan urang bakal kainya nah ai urang balik teh bakal ka monyet kitu atawa kana satru moal meureun nah urang pangbalikan teh kana korek api lain sanes ka Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya tuh Kangjeng Rama anu parantos nyontoan yen korban di medan danalaga tetapi yakin sejarah anu bakal nyarita engke leres jadi bisa lamun kitu urang keluar bisa yakin nya lamun kitu mah teu naon atuh urang perang we tapi melaanana negara jeung bangsa nyaho eta niatna mah keurna naon unggah tahun negara diperingati ari teu dijalankeun mah ku urang tuh tingali tutunggul nu parentul nu tugur di luhur kubur tetenger anu hempak di Taman Pahlawan lain tutunggul tempat pamunjungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewas beja ka urang sararea pikeun neruskeun bajuang dina alam merdeka kunaon ku cara karya anu terpuji wah ayeuna nagara aya nu nyerang yuk urang perang we deui beres tamat cek tapi panu nyerang mah bener eta menek nyokot hakna tingali ieu lemah cai nu diruksak rakyat anu ruksak eta nu kudu dibelaan ku urang nya ge urang ngalawan monyet oh nya terus tetep urang mah dek melaan lemah cai bener kitu Kang nah make salah sok atuh lamun kitu mah sip ya beres aya eta jadi sapratanepun ieu sayum seramat minak datengarsa punten Kang itu tingali panto besi aya nu mukakeun wah sah datan nirata ngademan datan nirata ngademan ewa pakulingan rana denirah kingkang sampun prata sampurasun kasep rampes sahaja kaula pun sayum serana juru talungtik kalayan sakaligus kaula diangkat jadi senopati ke gentos marican iya tukang leletak teh konco-koncona ieu dasamuka teh kroni cicing paingan bu citrek paingan bureut teu atuh talaan tanu jero beuteung ladang basilat sia nu dihakan teh hah di cicing
panginitan anjeun baheula memeh diistrenan memeh dilantik naon harita pemberangkatan teh naon pandek melaan negara jeung bangsa sanggup ngemban amanat penderitaan rakyat buktikeun pan kitu ayeuna dalih mah kulang baheula ente kadenge kukuring ceceleuweungan aku akan membela wong cili mana buktina di pulau Pokating tuman kepala dingin we kulana kabina-bina tingali rakyat tingali negara bangsa anu diruruksak ayeuna da lain ku Batara Rama lain ku monyet diruksakna teh ku Wadasa Muka mangga saepkeun unak-unak teh kayaknya ulah ka mana karep silih ngomong teh di naon ulah leuwih teuing di ulah kalangkungan teh bulan eta teh ahli agama dituna teh komo kitu kedok si agamanya kabatur kudu kitu kabatur kudu dek zakat jeung fitrah hari manehna nu ngomongna ngadaguan pamere batur sia agama dipake kedok hari igig santri ai legeg ti pasantren maca Quran ti budak maca hadis ti leutik tapi hirup teu akur jeung batur nu dihakan ladang basilat ladang korupsi goblok sia beres mana buktina anu insaf mana buktina anu ningkat kaimananana katakwaan ku ayana ente berarti ente tidak mau menceritakan hukum di depan pejabat munafik sia cengeunnakeun bae da uing mah tereh paeh kagok lah lah kusaha ditepikeunana lah benar kagok rek paeh ieu pandek perang cing make polo ente mah ya jadi pejabat 5 tahun paling lila 10 tahun saperiode 2 periode tapi rakyat langgeng sapanya gadeg dunya sama rakyat mau beak mau wah eta ulangan ukur leletak wae pagawean teh penjilat lo tos Gusti tenang segala rupa urusan muarengse ku jalan emosi pakai kepala dingin we bon kieu we atuh ayeuna mah aya naon pangresa sae salaresna kaula teh kautus ku Gusti Prabu Dasamuka cuh nepi ka Gusti Prabu pengecut jelema biadab salira teh ayeuna bakal nampi pengampunan ti raja amnesti ya wen naon wen teh oh aing mah kapan wen teh kapan ayeuna pisan tapi syarat anu mutlak teh salira teh nyaeta kedahang saya oke lah perang wing ayeuna yuk gunakeun ilmu urang melaan negara jeung bangsa di mana wa Prabu sakedap deui bade angkat kareta parantos dikaluarkeun wala dia bala tamtama semak teh parantos siap sikap pedang tansir gadabini rasa para limpung sae sakitu dihaturanan linggih heula ku tuang Rama Prabu ayeuna diantos sae mangga Promios urang init Ki Adi urang init perang hayu urang bebeja heula ka Kangjeng Ibu urang kunjung heula Ibu suunkeun pidoa nya
Sugane ai doa ti indung mah dijabah. Lain mungpae tapi ini nak ka Medan Juri teh nyaeta kudu aya restu tinu jadi indung bari jeung niat urang hade. Allah kantenan. Sing inget indung ngakandung 8 bulan melenung tapi indung tara pundung da geus takdir tinu agung sanajan nyerikna kalangkung-langkung rajin anak rungsing indung tara ieu pusing. Tara pusing indung mah. Ti mimiti ngagubrak urang ka alam dunya. Ngajuru anu jadi indung disebut lagi ngajuru juru na maot ulu kageuleuhan kakeueuhan nepi ka jadi budak disakolakeun taman kanak-kanak ti taman kanak-kanak ka SD ti SD ka SMP ti SMP ka SMA ti SMA ka universitas boga gelar boga gawe nagih indung ka anak dan teu balitungan indung mah geuning mah cenah ujang beak sakitu juta mak nyakolakeun ujang teh ka dieu gentian kitu henteu ikhlas jeung ridho mah surga itu ada di bawah telapak kaki ibu dan bapak. Wah mari kita betul menuju ibu dulu Kang kita minta restu. Oke. Ayo hayu hayu adi urang ini Medan Juri lumampah ka Medan Juang lumaku ka Medan Tempur hayu adi hayu adi hayu adi urang ini menang panghampura menang amnesti euy laras kulang tapi perang ye he anak-anak muda, adik-adik kelas dan kakak-kakak kelas. Iya, adik kelas. Kaula mah dek milih heulaan, milu perang dina waktu ayeuna tuluikeun perjuangan kaula. Sae. Sabab naon? Kula mah sasatna dek nyebor Ibu Pertiwi ku getih keur karahayuan araranjeun sararea. Wah, kade bisi araranjeun terlibat karena narkoba narkotik jeung sajabana sabab eta teh kasempetan keur musuh mah di mana rahayat di mana pemuda geus bararodo geus taleler di dieu gampang nyerangna ngajajahna awas pertahankeun keimanan jeung katakwaan adi-adi kula dek init ka Medan Juri tumampah ka Medan perang. Sareng sena ieu dua putra Kumbakarna tepang sareng Prabu Dasamuka lajeng diistrenan jadi senopati Ingalaga. Nyata sami mimpin sajumlah ulah dia belantam tamangalet ngengklinga banelet ngemat-ngemat nyatang pindang ngajugjug ka Gunung Suela bade nyerang ka Pasangrahan Batara Rama saparakansa. Walah leres bulan. Denawa-denawa sami lumambah. Ayo batur. Hege.